Anjir. Nah, itu but. Iya, bolu. Di Lembang urang. Di Lembang. Oh. Aja itu berdua kan aja. Ah iya. Geus ayo mah gitu. Ini nah, ini. Bolu. Bolu. Oleh-oleh. Oleh-oleh. Yang jang urang lah. Oh, bareng ayo jeung barudak kali gitu. Eh, ente mah bisi capek. Bisi capek. Ente mah geus ngadahar meureun. Iya sih. Jang barudak ieu. Heeh. Jang urang meureun. Jang urang. Barudak saarea. Geus mending kene balik tuh maneh mah capek. Sok atuh bikin cik. Wah, bager banget. Nuhun nya. Ayo, urang balik lah ya. Eh, barudak lah. Ayo. Teh bawa ujungna urang mau didahar kurang sebeuh. Perasaan Bet? Oh, di mana ya? Biasa sama Mas Andi. Di mana sih, Di? Eta di ai susu mah di duka di Lembang. Heeh, di Lembang. Tapi mah anu eta teh geuning Bet, bahasa pamere orang mana sih? Lampung kan? Heeh, orang Lampung. Banyak sih amis, amis, ya amis ya. Heeh. Sok cobaan, amisnya luar biasa. Sakumaha teh? Bebas. Kumaha bebas we. Jadi sebetulnya teh kopi susu. Kawasannya ngombe. Kumaha awak sehat. Ah, rasa abis ngalaman. Kopi, kopi. Ini mah asli kopinya ti orang Lampungnya. Heuh, orang Lampung. Sudah di Lembang, sok cobaan. Kenalan Sandi mere tadi teh. Siang tuh, siang tuh. Ya, udah ya. Ya, kita mau naon eta? Amang. Ngobe naon tah? Di gede gede. Nyaho wae urang boga ieu. Ini serang kadinya. Naon eta yang? Kue. Asal bawa gitu. Sinarian. Kue naon? Iya. Bolu susu. Di mana? Aya we urang meuli tadi. Di mana di Lembang lain? Hah? Di Lembang lain? Nah nyahoanan ieu mah jauh atuh ieu mah. Di sih sama itu di Lembang susuna eta teh jualan bolu susu. Nih, egeg boga bolu oge. Begitu. Hah? Panggil atuh ka dieu. Aya. Oh, jauh atuh. Ayo ting. Saya teh. Sok tah. Loba-loba. Ieu cenah mah ngobe cenah pahit ieu sugan ku susu ku bolu mah. Eta naon ieu? Tah ieu. Kopi jeung susu. Nek ieu saruakeun. Mana nu bener? Coba ieu. Naon ieu? Sok tadi Susu kopi. asem teu. Kieu Mang. Heeh, Kumaha? ieu. Ini cobaan. Embuan. Karunya. Sarua Mang. Bet, Kalau pakai kopi kanu kelek jeung kanu susu. Ini naon ieu? Susu. Susu naon? Susu kambing. Yang ti urang, Hah? yang ti urang susu Pamere, kambing. pamere baturanana. Di Lampung ieu. Berarti tadi dikumahakeun kok bisa nebak ka dinya? Da jiga nama meunang cekesan teu nu kelek kecak sih nama kan di dinya meunang. Tah, teuing nu kadinya mah apa jadi? Meh aya aromana. Ieu atuh lah. Ieu cara nama urang main teh heuh. Heeh. Nah, anggo barengan we, jadi pamere sabenerna Heeh, mah. Si Budi tadi. Ah, meh seger jadi kopi aya, susuna aya, jeung bolu aya. Ya, mantap bener. Rokok ongko aya. Sok ngobe coba buka we. Hah? Boluna buka lain. Buka atuh. Sok ngobe. Nah, Malah tuh tadi cenah. Bae urang mah terakhir we. Urang mah. Ieu lagu bungkusan we. Bungkusna ge asli atuh. Anjing. Ah, aku mau kieu. Anjing. Nah, Ari mana teu sadar itu nu kitu bolu. nah eta. Itu yang meureun kieu meureun. Nah, tadi teh dibuka henteu ieu bolu teh. Henteu. Si Budi tadi langsung digiwing ka dieu. Lah, Da bejana jeung barudak urang we si Budi teh mangkat teh istirahat. Bisa ieu. Bawa-bawa. Marah si Budi. Jiga jiga nya. Lain bisina bolu bolu eta teh bet. Sok, asaan. Nah, Sok asaan teh. Sok asaan. Pan tadi teh jeung ente bejana teh. Mantap urang tadi ngomong terakhir teh. Bisi ieu urang mah keun bae sesana we. Ya geus lah ngarasa imbang kuduaan sok bet. Ieu mana nu ujungna, ieu nu hareupna sok. Bising bolu kenal heuh. Sok. aing oge sendal. Lain bolu ieu mah sendal. Ya. Kan bisa ieu. Sendal ieu mah kebalik. Kumaha si Budi apa sorangan atuh? Anis kitu. Pengen ting lihat bieu. Heuh, Bet. Oh, ya sebenarnya tadi tingali heula lamun ti si Budi. Apa tuh si Budi? Ingat naon urang. Baheula. Bikin deui ah. Baru. Bikin deui. Anjir, baru wae si Budi mah ngera-ngera aing. Tungtungna teh aing nu disalahkeun dia bawa. Ngaku. Baropat ini mah aing sugan teh bolu heueuh we aing mah. Huh, ini. Ah, jeung teu mahi deui. Ah. Balikan deui.